Siap-siap kararumpul. Sangkan hirup lagi
panutan sumujud ku ati suci, ku ati suci. Pangalaten istri anu gelis cegahan lampah ngarina bikin mupus dikuasih diri kuasih diri sisip sanubari sarata jadikan dasar pamiri aturan keluar ki bapak besanmu bocor nampi bocor teula dianggap beda dari tuntun diri bocote singesa peratos widadari pahajat ibu hajat bapak besan ibu besan urang tarang sarici tundut masih ngalet keluar ki mohon nuhun lah pangasihna nuhun puan kawer mohon tundut anu bageng tak geuning aya ser nedawi di ibu hajat anu saleh ibu hajat anu gelis ibu hajat anu campereni ayo ibu hajat teh anu sayang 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 au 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 nedawi sempat parisa kanggo ibu hajat bapak ku deui kurang ngecit tundun deui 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 araraya ieu urang ngecit tundun pasti ngaleut sumuhun masih ngaleut ngaleut keneh kula engko ningariksa seni di paparena jalan jalan deui kanggo pangaranten deui anu sayang anu pakeureun pabesan ibu besan anu sayang nedak di mana
mugi Gusti. Nuhun apa nganten komo lamun kakuring ongkoh.